Tong. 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 Lalu ditanya diem bae. Hei, Tong. Tong. Enemy spotted. Dia budek kali. Lah, masa budek? Tong. Woi, Weh, woi, Tong. Oh no. Tong, tong, emang aing gentong. Gua nanya lu diem-diem bae. Tahu kayak orang budek lu. Budek lu. Lu tahu rumahnya si Darso kagak? Lurus. Kan aya warung. Tadinya tah mana tadinya belah kulon. Nah, itu rumahnya. Lain. Orang gila itu mah. Ayo, ayo. Sia nu gila. Alhamdulillah sampai juga. Duduk, duduk, duduk. Iya, iya. Kayaknya pada capek banget ini. Duduk, duduk. Ngopi tuh, ngopi. Ngerokok. Makasih, Mang. Ya lah, sok. Gua nyari rumah lu susah bener. Pokona mah imah aing mah tuh patokanna warung nu hejo, warung NX NX itu. Mantep amat ngarang warung ek gitu. Pokona mah eta mah warung keberkahan. Bruh. Gua sekalinya nanya sama orang medet. Sia nanya ka saha, jelema nu di mana? Anu di ditu sorangan lain. Ya, orang yang lagi duduk dewekan di sono. Oh, jelas eta mah budak medet ngaranna ge si Iqbal comot. Gimana sekarang, sok? Sama cekepruy lu? Masih berantem kagak? Putus aing jeung cekepruy aing. Pusing aing. Lah, serius ya, Mang? Gua ge berantem sama cekepruy gua. Sampai lempar-lempar piring, sampai main-main smackdown. Lah kagak udahan. Sia mah ngeunah pasti jeung cekepruy sia ge. Minta sampai putus. Sia mah ngeunah. Pasti jeung orang Betawi paling dilu-elu. Lah giliran aing pasti jeung orang Sunda. Disia-sia aing. Syukur putus jeung awe sia. Mampus. Huh.